Kemudian angin ber atuh mana mah kitu ngaran sudah aneh aing mah. Lain Bener, kuncina mah bener suara maneh. Aya kalah ngagitaran ngalai kitu sing bener. Astagfirullahaladzim. Bet bener. Semalam waktuku sendirian, angin bertiup kencang. Karena, wi. Woi, Teteangan kurang. Ah, aya naon urang? Iya. Boga salah naon urang ka Abah? Salah naon ngawadul ka kolot. Ngawadul mah saeut. Teteangan tadi burit. Nanya naonan neangan urang? Eh pangabutuh kumaha? Ngawadul maneh. Ngawadul iraha. Lauk kurang beak tuh. Ah geuning. Tapi geus dipelakannya. Lain geus dipelakan geus. Sereh? Heeh. Lah, Cek maneh cenah meh teu ku sero bae pelakan sereh. Balong. Eta dipelakanan naonna? Nah galengan ku aing tuh pinuh. Nah, Eta mah nah seuri. Ya, si Taso teh melakan sereh lain dina galenganana. Atuh di mana? Dina balongna. Nya moal hirup atuh bodol. Heeh, Meureunan kago moal jadi serehna oge. Soten lamun aya caian. Bedahkeun heula balongna pelakan sereh. Ulah make cai. Bet ulah. Ayo melak lauk di mana na galeng? Melak bal, melak lauk mah dina jenteng dina katel. Naminya Monas di sini. Jadi pelakan sereh. Pelakan sereh, moal ku sero. Lauk mah eueuh. Bet eueuh ek naon. Ya, sero beukeun lauk moal mungkin ngahakanan sereh sudah. Teu beukeun sereh. Bet hanteu. Heeh, tapi bener. Bener ngalejokeun aing. Nu kitu Ya, kitu mah. deui guru. Tah ini kitu cerdas ngaranna. Eh, syukur aku kumaha tuh. Ayo ti. Cicing lah kalau lieu geus kolot kitu. Cicing, lah kalau kocap kicep. Ye. Titin. Cicing cicing. Kono Milu gadang atuh sakalian urang. Aduh, geus kolot kieu ge red. Geus kolot ulah gadang Istighfar, sare. istighfar. Kolot oge atuh da. Jiwa muda aing mah. Make jas kieu tas di mana ieu jalan? Masjid atuh. Tasnya naon? Tas nu gorkeun sendal. Geus curiga tuh dah heueuh. Mungkin tas ibadah Lain aing. nyaruakeun jam. Nyaruakeun jam. Nyebut tas naon ti masjid nya tas soleh bisa. Tuh atuh syukur geus kolot Ngakurkeun jam jeung nukurkeun sendal atuh. Geus kolot kitu mah sing loba ibadah bisi tereh ning. Tereh naon? Tereh modar. Astagfirullah ning sia mah jiga nu ator. Tereh modar tapi dah. Ngalejokeun sia mah. Geus kolot kitu mah kudu loba ibadah bah. Duh. Aing mah tuluy gadang milu sok ngalagu. Cicing kolot mah bening balik. Balik. Ya, di sini neangan pamajikan eku mangkus kolot kieu ricuh. Mboten naon bebas. Teu naon-naonana atuh. Nih si emak ibur. Aya titin tuh. Abah. Ih, Aya cicing. titin. Cicing, ulah aku ulang. Titin geus nikah acan. Can. Acan. Hayang deh abah ge. Aduh, Amin dah. Sabaraha umur deh, can nikah wae. Ah, leutik keneh bah. Ya 25 lama lin. Can 22. Ya, 22 mejeuhna atuh. mejeuhna naon? Ideal. Ya, pantes. Ideal, pantes. Pantes eueuh lah lain. Beda naga sudah 3 kali lipat yang abah mah eueuh geus karemeng kitu. Cinta mah universal atuh. Universal. Mejeuhna incu meureun nya. Tidak terbatas umur. Oh, Cinta mah bener. moral naon. Daripada titin daripada jeung barudak ieu. Mending jong olot. Eueuh. Eueuh, eueuh mending. Mending na. Mending jong olot atuh. Mendingna kumaha lot? Cumponan hayang naon wae ge meureun daek mah jong olot. Heeh. Oh, hayang naon hayang mobil. Lamun, heuh, mun hayang mobil. Di mobilan ku olot. Lamun. Oh, hayang naon? Cing. Hayang sepatu. Di sapatuan nah. Nah, enak urang enak Ulah ya. poro nu kitu. Lamun geus kawin jeung titin hayang cangcut. Moal waka dicangcut. Enggak gabah. Oh, ieu mah. Cerang disumponan ya. Juga hayang cangcut. Si hayang gengge digenggean. Wah, sing kana tuur nya, Bah. Nya, oh. Can kanya hese ngalengkah mah ku urang. Nya gubad meureun nya. Misi cenah geus nikah. Gitu tah. Tengah peuting sieun ka cai. Hayang ki diki. Meureun hangseur naik. Ngan asal ulah. Ngan asal ulah main. Ngan asal ulah menta bedil. Bedilan. Bedilan urang ge. Modar atuh meureun. Lah urang nu kana eta naon nih? Geus mending keneh daek jadi nomor 2. Si di carekan si emak, Bah, kumaha tuh? Bet moal atuh. Aman. Daek jadi kadua. Kos nu mampu. Atuh mung jadi kadua jadi katilu. Loh, oke. Kamu teh katilu katujuhna 40 emang ya. Kenapa 40? Pantes keneh. Motor Motor naon teh gandeng pisan nya. Motorola itu mah. Motor Tatara Basa gitu. Gandeng Keur ngabelah jalan eta mah. Orang bahasa. Cara basoyah kieu atuh. Nya teh mending. Yo, itu mending kieu teh. Heeh, naon lah, katilu Apan keur ningkatkeun kahirupan atuh nyandung mah. Lah, Meh beuki senang. Ripuh maraban kumaha geus kolot kitu. Kawas nu mampu lah. Salah maneh mah. Salah naon? Nah, beuki ripuh kumaha beuki senang nyandung mah. Oke. Senangna palebah mana? Bet senang atuh. Senang kumaha urang can ngerti ya. Bet piraku atuh awewe dua teu kuat maraban lalaki hiji mah. Kalau awewe teu tahu usaha. Bet heuh zaman kiwari mah keur usum. Komo nu ngorang urang nya, Bah? Geura maneh belah ditu diukna. Da titin mah pantes keneh ngarendeng jeung urang sok ka ditu. Tempo tempo Sok. sok sok kayak nyaho. Oh. Henteu cocok eta teh cek urang mah. Palebah mana? Palebah mana? Tapi ketang heueuh euy. Lamun di India mah ya baheula mah nu kieu teh Sri Devi. Ai urang Di India mah maneh jadi Umar Kurap Hapur. Goblok mana teh? Ya. Betul. Halus dengekeun ya. Ieu bodah jeung hideung hitam putih. Geura sok ngarendeng jeung maneh. Mana Ren? Eh, pantes jeung saha? Jeung mana geura mantap Sok teh? ngarendeng. Mana gitar apa? Lu siap pindah ka ditu. Aing bodah minta. Aduh, atuh geuning. Jiga nu panas. Tuh. Lamun ditilik-tilik teh ieu teh jiga. Tanya euy artis nu ieu teh sa teh san sa teh Dian Sastro Wardoyo. Jiga Dian Sastro jeung Nyoo Ucing. Nyoo. Jiga Ucing. Teu pantes. Pantes keneh jeung urang. Geura jeung Abah geura. Geura jeung Abah sok kade. Geura sok titip. Sok, jeung Abah, jeung Abah. Ka dieu geura ge ya. Sok, Bah, sok. Sok. Sok hayang nempo geura. Nah, lamun bintang film Indonesia mah ya. Jiga si ieu ya, sa teh si Bilar. Rizky Bilar. Rizky Bilar. Jauh. Lesti, jeung Lesti. Iya. Jauh. Jiga Rizky Bilar jeung Malampir tuh. Ya. Oh, Kumaha jok aing eta mah? Sok di dinya kapan ek jeung Abah cenah. Ridho, ayo mah. Sok. Sok pendekatan. Ini rada ngora, Bah. Mending atuh da jeung urang mah. Daripada jeung karari ieu. Moal aya nu timuruhan ieu, ngarendeng jeung ngolot. Aduh, timuran si emak paling ge timuruan. Moal si mama geus tibra oyak ieu geus eueuh nyawaan. Engke lilir aya Heeh. kieu Budak pingsan ya mah hees pingsan. Dah heuh heesna jiga nu Pingsan. pingsan. Buat dibius heula sudah. Mantak aing hayang nambahan ge. Aya Nambahan naon? beneran aya titin. Oh, nambahan kesel gitu Tambahan mah. karep eta mah. Nah, lope aing. Lope menod aing. Lope menod. Nah, Abah boga lope lope menod aing. Abah mana Biasa lope? boga boga lope. Deng ketang heureuy. Kade ulah dianggap heureuy nya. Yo, Bah. Naon? Urang mah mun jeung titin isukan. Ek na mobil alus aing mah mawana oge na. Jalan-jalan nya. Oh, Nu sok cuang mewah-mewah jeung jok urang. oge nu bisa duaan geus mah bisa mawa deui. Na mobil naon? Red maneh rek na mobil naon isukan? Mun jeung titin bawa jalan-jalan. Ek mawa kolbak urang mah sakalian iyang. Mana? Duaan di jeronya. Geus dianggap asinan. Jadi Ya, Red. menang duit. Lamun abah dina kereta jenazah. Apa eta? Apalagi mau mayit Sarana. Maning sia teh ngaledek aing. Di Taranggung. Mobil kereta jenazah ning. Nu kerandanya. Tapi geus sia kajen keneh aing mah musing disebutkeun dina pasaran oge. Ah, moal tarik nu urang mah meuli. Ning abah Tarik. kumaha? Red. Gandeng tin mending keneh dina kereta jenazah. Nah, eta. Moal cilaka salamet. Nah, ning Duh, bisa gitu. maneh tadi ngobrol na mobil naon? Anu tarik kacida ning. Wah, anu 4000 cc. Fortuner. Heeh. Nu kararitu. Nu kararitu aing mah. Nah, mobil tarik, Heeh. labas. Heeh. Teh teh. Di ditu aya mobil nyalip tabrakan. Oh, nya. Paeh maneh. Tapi dah heueuh. Ayeuna mun kumaha lamun Maneh mobil naon kolbak? Kolbak. Kolbak, Iya. Mau muatan. Heeh. Nah tanyakan Paeh mesin mundur deui. Guribag paeh. Aduh. Tara kacaritakeun nu dina pasaran tabrakan. Amat. Tara aya pasaran tiguling. Cerdas. Abah cerdas gitu mah. Heueuh nya, Bah. Mobil pasarannya paling ke 2 cc itu. Arek tabrakan kumaha? Ek milih mana? Ek milih anu tabrakan. Mobil mah Nah, untung mending jeung urang. Nu 2 cc jama paling ge leumpang digotong. Tapi selamat. Coba berarti kudu genep aja, Bah. Betulnya. Delapan orang berarti jeung nu Betul. ngagotong. Ngan padahal leumpang na unggul rada genjol. Jabatan punggung salamat eta teh. Buating ti koleset labuh. Betara aya lah. Mana dina TV sotel mah. Film aja. Eta mah anu nanti film naon sinetron. Film aja. Ajab kuman. Ajab mah beunang ku ajab nu kieu. Goblok. Betul. Ajab kumaha? Uyuhan hirup keneh ge. Jelema tukang ngalejokeun atuh ek ajab kumaha. Aing mah ingat wae tuh Dendam. Dendam gara-gara sereh, Abah. Bet nya. Aduh. Kade isuk mah nya balong lah di pelakan sereh apa aja. Aku aing dipapad isuk oge aing. Aing ku serok mah ulah ku sereh sudah sebenarnya mah. Naon atuh? Kurapia. Aing rujit euy. Teu melakan beak wae lauk aing. Kurapia. Kumaha Di kurilingan rapia nih. Tah, mun ieu aing rada ngarti. Rapia kumaha reda tadi kumahakeun? Rapia teh dikurilingkeun dina balong. Heeh. Nah, galenganana. Heeh, unggal galengan diputeran. Sieun eta sero ku rapia. Bet sieunan. Wah, itu aing mah matahan sing baleg. Oh, tadi itu Sia mah ku sereh. Nya heueuh atuh. Lu dikumahakeun Ren? Dijamin eta sero moal balik deui tah. Di kuiran hungkul. Di kulibongkeun kitu. Heeh, kan kudu remen diilikan. Remen diilikan. Heeh, 10 menit sakali. Maksudna? Heeh, ku abah diilikan. Kan diilikan maksudna kudu diilikan. Si si ieu teh si bisi anu pegat kumaha? Heeh, si Rapiana teh diilikan. Heeh, atuh. Heeh. Ku abah ka balongna anu serona teh balik deui. Heeh, kudu diilikan, Bro. 10 menit sakali kadinya ngilikan. Pak. 10 menit sakali. Heeh, diilikan kadinya. Ka hareup abah. Ti imah ka balong teh jauh. Aing teh. Atuh meureun tas ngilikan can nepi ge aing geus balik deui. Ka mana ami teh balik deui serona. Atuh geus we aing nyeun saung. Gebahan ku aing serona. Atuh sugana digulung sero di balong. Sarua geus dengekeun ku aing. Bagus Ren. Tapi bener kan. Ka aing. Tapi bener teh balik deui serona. Moal. Sieunan ku aing. Moal moal balik deui sieuneun eta ku rapia kitu mah. Engkena teh meureun tin. Lauk salamet aing nu pingsan. Ayo bulak-balik meureun can ngalungsar mah aing. Leuh bulak-balik eta digulung sero. Goblok ah, sia mah matahan teu balek. Digulung sero. Serona ge lain sieunan kelabos seuneun panggih jeung abah. Telah ditangkap aing lah. Cang weuh tin. Omongan aja. Mending nyahoanan. Jangan anterkeun. Yang mending balik bae itu si Mami sini jung. Maneh. Geura baralik geura ngapalkeun. Geus penting ngapalkeun naon? Pan sarakola keneh lain. Daring. Teu urang mah. Pan cenah daring naon? Nyaho daring barling. Ayo. Kemana? Ih, ngolot mah serius ngobrol teh. Ay, kemana ayeuna? Titin lopen teh. Lopen. Wah, mungkin dia cuma balik, Bah. Nya naon ngajak we Titin jauh tuh. Ya abah lopen loba pisan teh tadi. Neng jeung olot bebas. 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 Barudak mah moal bisa liar. Dicicil rujit karasa ieu tuh. Naon teh ngaranna teh nu kitu nu timburuan teh euy. Ngakak. Heeh. Kitu. Cemburu. Ngintimidasi. Gergasi, gergasi, gergasi. Orang. Mun jongolot mah moal tin. Moal abah. Kumaha tuh mun jongolot kumaha? Titin resep poli nya. Ayeuna resep deui poli tuh abring-abringan. Ih, indit. Lalajo. Lalajo ih. Rek ka mall ji bebas. Bebas. Rek reunian bebas ji. Titin rek kemana kemana bebas. Rek urang wayah kumaha bebas. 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 Rek manggih dahar rek henteu ge bebas. Eta mah.